Selanjutnya kita akan belajar membaca teks eksposisi. Ieu dihandap aya teks pedaran eksposisi. Di bawah ini ada teks eksposisi. Eusina ngeunaan kadaharan tradisional, isinya tentang makanan tradisional Sunda. Pek ku hideuk baca dina jero hate. Silakan baca di dalam hati. Judulnya Kalua Ciwidey. Kalua itu kalau dalam bahasa Indonesia itu manisan. Nanti dijelaskan di teksnya. Oh, Ciwidey itu nama daerah. Dina kahirupan masyarakat Sunda aya rupa-rupa kadaharan anu khas. Di kehidupan masyarakat Sunda ada bermacam-macam makanan yang khas. Disebut khas teh lantaran teu kapanggih di tempat sejen. Disebut khas karena tidak ditemukan di tempat lain. Rupa-rupa kadaharan teh bisa mangrupa lalauk. Macam-macam makanan bisa berupa lalauk itu cemilan, snack ya, dengan sangu, lauk pauk ya, atau teman nasi jeung minuman. Munculna rupa-rupa kadaharan teh munculnya macam-macam makanan jaba disawang dina cara didahana ya. Jaba maksudnya dilihat dari cara memakannya, terus gunana manfaatnya, bisa oge tina bahan dijieuna dari bahan pembuatannya. Aya kadaharan sapopoe, ada makanan sehari-hari, aya kadaharan khusus, ada makanan yang khusus sok dipake dina upacara adat, yang dipakai di upacara adat. Di antara kadaharan anu sakitu lobana, di antara makanan yang begitu banyak, aya nu disebut kalua. Ada yang disebut kalua. Nah, di sini dijelaskan naha disebut kalua. Kenapa disebut kalua? Lantaran karena mangrupa amis-amis tina bubuahan, berupa yang manis-manis dari buah-buahan. Jeung sajabana ti eta, dan diantara itu nu digodog ku cigula yang direbus dengan air gula nepi ka bisa dililakeun sampai bisa kuat lama ya, boh baseuh boh dituhurkeun. Jadi baik itu yang basah maupun yang dikeringkan ya. Nusok nyieunnan kalua teh di wewengkon Ciwidey, Bandung. Yang suka membuat kalua itu di wewengkon Ciwidey. Wewengkon itu daerah ya, Ciwidey. Aya 3 rupa kalua nyaeta ada 3 macam kalua. Nyaeta kalua jeruk, kalua buah jeruk ya, kalua gedang ini pepaya, jeung kalua suuk itu kacang tanah. Kahiji kalua jeruk. Nah, jadi teks eksposisi itu menceritakan pengetahuan baru ya. Nah, ini diterangkan ada 3 jenis kalua. Nah, diterangkan satu-satu. Kahiji kalua jeruk. Disebut kalua jeruk teh lantaran disebut kalua jeruk karena bahan bakuna tina cangkang jeruk Bali. Bahan bakunya dari kulit jeruk Bali. Cangkang itu kulit atau jeruk jambang. Bahan-bahan sejenna, bahan lainnya nyaeta yaitu cai, air, apu sepah, apu itu
itu ya kapur, gula berem atau gula merah, atau gula bodas atau gula putih, gula pasir. Ada caranya nama kieu. Jadi cara membuatnya seperti ini. Ada caranya nama kieu. Jadi caranya begini. Kulit jeruk nu hejona dipicen. Kulit jeruk yang hijaunya dipicen, dibuang, nepi ke tempo dagingna bodas sampai ke terlihat dagingnya putih. Tuluy dibersihan, kemudian dibersihkan jeung dikeum dan direndam dina cai apu seupah di air kapur. Terus nyerep, setelah meresap cai apuna, air apunya tuluy digodog, kemudian direbus make cai gula berem, pakai air gula merah atau cai gula bodas atau air gula pasir nepi ka caina saat sampai airnya kering ya. Terus gitu, setelah itu dituuskeun jeung dipoe, ditiriskan dan dijemur. Kalua jeruk sok dipake lalauh. Kalua jeruk suka dipakai lalauh atau cemilan ya. Rasanya amis karena rasanya sangat manis. Dina kalua jeruk aya kandungan gizi. Di kalua jeruk ada kandungan gizi. Kedua, kalua gedang. Di ngaranan kalua gedang itu pepaya ya. Dinamakan kalua gedang atau pepaya lantaran bahan bakuna tina buah gedang, karena bahan bakunya dari buah gedang atau buah pepaya. Bahan-bahan sejenna nyaeta cai, bahan-bahan lainnya yaitu air, gula berem atau gula bodas, gula merah atau gula pasir, apu seupah, kapur, jeung pangwarna atau pewarna. Hari cara nyeuna kieu. Jadi cara membuatnya seperti ini. Gedang nu ngora keneh, pepaya yang masih muda dipesek jeung dipiceun sikinya. Jadi dikupas dan dibuang siki itu bijinya. Tuluy dipotongan, kemudian dipotong-potong. Terus gitu, setelah itu potongan gedang, potongan pepaya teh dikeum ku cai apu. Jadi direndam di air kapur, dibersihkan serta diasupkan kana katel, serta dimasukkan ke dalam wajan, dicampuran ku gula berem atau gula bodas, dicampur dengan gula merah atau gula pasir. Galokeun nepi ka rata, aduk sampai rata. Mun geus nyerap, kalau sudah meresap, dijahit, diangkat, dituuskeun, ditiriskan jeung dipoe, dijemur ya, dan dijemur. Anu katilu, yang ketiga, kalua suuk atau kacang tanah. Disebut kalua suuk lantaran dijana tina suuk. Disebut kalua suuk karena dijieun itu dibikin dari kacang tanah. Bahan-bahan sejenna nyaeta cai jeung gula. Bahan-bahan lainnya yaitu air, dan gula. Cara nyeuna kieu. Membuatnya seperti ini. Suuk disangrai,
kacang tanah disangrai, dipicen kulitnya, dibuang kulitnya. Mas bersih, sudah bersih diasupkan karena godogan gula berem, dimasukkan ke dalam rebusan gula merah atau gula pasir, gula bodas. Namun geus kental, kalau sudah kental tuluy dicitak, kemudian dicetak wangunna bulat, bentuknya bundar ya, serta antepkeun dina sina ngabata, serta dibiarkan sampai padat. Kalua suuk ilahana dipakai lalauh. Kalua kacang tanah biasanya atau lumrahnya dipakai untuk lalauh atau cemilan, atau disuguhkeun ka semah, atau disuguhkan ke tamu jeung citeh atau cikopi dengan air teh atau air kopi. Kalua mun dijadikan industri rumah, kalau dijadikan industri rumahan tur bisa ngagawekeun rea jalma, tangtu bakal nguntungkeun ka masyarakat sabudeureun. Jadi kalau dijadikan industri rumah nanti bisa mempekerjakan banyak orang, tentunya menguntungkan masyarakat di sekitar sabudeureun sekitar. Kalua teh kaasup kahadaharan. Kalua itu termasuk makanan anu sok dijadikeun lalauh, yang dijadikan lalauh atau opieun cemilan. Jadi lalauh, opieun itu sama dengan cemilan. Oke, sedikit ini kita jelaskan kamus alitnya. Apu sepah itu kapur sirih ya tadi. Terus dengan sangu lauk pauk digodok direbus ya, dikeum, direndam, disangrai, digoreng tanpa menggunakan minyak, disawang, dilihat, disuguhkeun, dihidangkan, dituhurkeun, ditiriskan, dituuskeun, ditiriskan sama ya. Gedang itu pepaya, ilaharna umumnya kareueut manis sekali. Katel, wajan, lalauh, makanan ringan, cemilan atau snack, opieun juga sama. Ngora itu mudah nyerap, terserap saat itu kering, sabudeureun di lingkungan suuk kacang tanah. Sekian tentang maca eksposisi. Jadi kita bisa memahami sebuah pengetahuan baru tentang cara pembuatan kalua atau manisan. Itulah fungsinya dari teks pedaran atau eksposisi. Jadi bahasa Sundana itu teks pedaran ya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.